Eh, aya sisar gong. Gong, dagoan. Eh, aya naon? Iya ya gong dewek dek nanya. Nanya naon ieu teh? Kieu ya. Dewek dek nanya ieu. Sato naon? Anu haram. Nya nu haram mah babi atawa bagong. Heeh, naon pilih di antara hiji sato naon nu haram. Nya nu haram mah bagong. Nu leuwih haram naon cing nu leuwih haram? Nu leuwih haram teh Bagong nu nganung bagong meureun. Nu leuwih haram pisan. Nu leuwih haram bagong nu nganung bagong nganung di bagong. Nu leuwih haram pisan atuh naon cing nu leuwih haram pisan? Bagong nu nganung bagong nganung di bagong teu boga bapak sia kabina-bina teuing. Ih, aduh sia gelo. Alah.